Kenaon dah? Naon keur nongkrong lah. Nongkrong. Naon? Heran kumaha pamikiranna. Batur mah dangdutan, Mang. Nonton dangdut, iya kalah ka nongkrong. Kumaha aing we rek dangdutan rek nongkrong kumaha geuna ngirup-irup aing. Naon dinya ngatur-ngatur. Kitu mah si Mang teu galib jeung batur. Bodoh mah aing we. Tegali bek naon genan. Mang, batur mah mawa pabajikana nonton dangdutan, mawa salingkuhana nonton dangdutan. Aduh, bawa pamajikan batur da salakina keur nyaba ka kota dibawa nonton dangdutan. Tah aing teh sedang dangdut. Bodoh. Aing mah kena menyendiri aing mah jalan mana? Korean. Sareksi artis teh. Sabodoh. Pakai rok sakalieu. Heran, resep kana dangdut saya emang eta mah. Mah aing we. Hayang kiih deui nonton dangdut. Ke dangdut deui ya, joget deui. Biar aing sia teh mah. Mang, kan. ayo joget. Oh, aing mah cicing di dieu. Salapan euy Mang teu ningali tukang gorengan dia di belah dia di mana? Oh, wah di situ jauh. Oh, di dieu mah. Aneh kok aya dangdutan tapi halarese nu dagang ieu. Dagang tuh mana ka ditu? Ya yang gorengan mah. Nyieun sorangan. Abi mah pembeli, Mang. Penonton nonton dangdut. Nah, ku si mangkal ka titah dagang. Apa mikir naon maksudna, Mang? Abi mah penonton, ujug-ujug di titah dagang. Kalau panawa di dieu mah gorengan mah. Aya genan di ditu jauh tuh. Bisa beli di ditu. Lamun hayang di dieu mah dagang di dieu. Sabar. Tarik napas. Yung umak-amak tara kolot. Mang, abi mah kan naros. Ya, tukang gorengan paling mana? Nanya. Pan belah ditu tuh, di ditu tuh. Di ujung lapang. Nya nah abi titah dagang atuh tadi. Pada lu kan di dia mah awal nanti si mana hayang di dia nyieun sorangan di dia. Dagang sorangan di dia. Aing mah ek meuli kalah ka titah dagang. Terjelas. Hajakal panggijeng di dinya. Aing hanjakan panggil sia mah. Enggak aja ka dia ngusingkeun we koplokna teh. Koplok. Untung aing tadi tekadeuleun aing meuli gorengan. Selamat pan aing gorengan aing. Anjing lambung hangsur geuning kan. Wah. Nanti ngadiku. Nah gorengan aing di koeran si goblok. Anjing dikihan si koplok kuring. Aduh si kunyuk. Sungan disuar ti dia tadi. Si koplok. Aduh.